Hamdan wa syukrulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da. Pada kesempatan kali ini kita akan ungkap mengenai surat At-Takasur. Setiap surat yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala tidak akan lepas dari asbabul nuzul. Yang disebut dengan asbabul nuzul itu dari kalimat asbab sababa, artinya sebab musabab. Nuzul itu dari kalimat najala, artinya turun. Jadi ada kalimat kalau Allah mengungkapkan anjalal Quran, artinya itu diturunkan secara sekaligus. Kalau kalimatnya nazzalal Quran, artinya itu berangsur-angsur. Maka apa yang menjadi sebab surat At-Takasur ini turun? Surat At-Takasur termasuk surat Makkiyah. Jadi ada surat Makkiyah, ada surat Madaniyah. Kalau surat Makkiyah, para bapak dan ibu sudah tahu itu diturunkan di Mekah. Kalau Madaniyah berarti ini surat diturunkan di Madinah. Menurut pendapat mayoritas para ulama, termasuk salah satunya itu adalah Ibnu Katsir. Sebagian pendapat menyebutkan ia merupakan surat ke-16 yang diturunkan kepada Rasulullah SAW setelah surah Al-Kautsar, yaitu sebelumnya surat Al-Ma'un. Ara'aital ladzi yukadzibu bidin. Itu mengenai masalah kecelakaan bagi orang pertama yang menghadrik anak yatim, lalu tidak mendorong orang lain untuk bisa membantu orang miskin. Kenapa ada kaitannya dengan surah At-Takasur? Pertama, orang akan bakhil ketika orang itu sudah hubu dunya, cinta terhadap dunia. Orang itu mengumpulkan harta dan sebagainya, maka dia itu akan menahan. Karena menganggap bahwa hartanya itu adalah yang akan mengekalkan dirinya. Ia diturunkan dengan mengencam orang-orang yang saling berlomba untuk bermegah-megah serta membangga-banggakan harta. Saling berkompetisi dalam gemerlap duniawi, mereka lalai dengan nikmat akhirat yang abadi. Asbabun nuzul lain juga dicantumkan pada tafsir Ibnu Katsir dan tafsir Al-Munir, bahwa Ibnu Hatim meriwayatkan dari Ibnu Buraidah, dia mengatakan ayat ini turun berkenaan dengan dua kabilah dari kalangan kaum Ansor, yaitu Bani Harisah dan Bani Haris. Jadi benten antara Bani Harisah sareng Bani Haris benten. Mereka saling berbangga dan memperbanyak harta. Satu kabilah mengatakan, adakah di antara kalian orang seperti Fulan bin Fulan bin Fulan? Kabilah satunya juga membalas seperti itu. Mereka saling berbangga dengan menyebut orang-orang yang masih hidup. Kemudian mereka berkata, mari ikutlah kami ke kuburan. Jadi, ia nuju ribut duaan tuh. Ya. Ada dua kabilah yang sedang berbangga diri satu sama lainnya, terus ada satu orang lagi. Tanu hiji mah justru ngararaikeun. Mari ikutlah kami ke kuburan. Lantas salah satu dari dua kabilah itu mengatakan, adakah di antara kalian seperti Fulan bin Fulan? Mereka berkata saling menunjuk-nunjuk kuburan tersebut. Kabilah satunya juga membalas seperti itu. Lalu Allah menurunkan surat At-Takasur. Jadi surat At-Takasur turun berkaitan dengan orang berbangga diri dengan harta yang dimiliki, jabatan yang dimiliki, anak yang banyak akan berbangga diri. Dulu ketika punya anak perempuan itu tidak bangga, merasa hina. Salah satunya yang dialami oleh Umar bin Khattab.
Maka Umar bin Khattab pernah mengubur anak perempuannya karena hina mempunyai anak perempuan. Tidak bisa dibanggakan. Beda lagi dengan mempunyai anak laki-laki. Merasa bangga, merasa gagah. Kenapa? Bisa melanjutkan perjuangan yang disebut ayahnya itu. Tapi Islam justru merubahnya. Paradigma pada waktu itu. Siapa bilang yang disebut dengan wanita itu tidak sama seperti laki-laki, tidak berharga, padahal wanita itu adalah bisa menjadi orang yang paling mulia di hadapan Allah. Bahkan wanita itu atau perempuan paling mudah masuk ke dalam surga. Jadi istri mah langkung gampil lebat ke surga daripada ke neraka. Padahal sabalikna deh. Istri oge paling mudah lebat ke neraka daripada ke surga. Mata ibu kedah atoh jadi istri. Mata aneh namun jadi istri hoyong jadi pamegat, pamegat hoyong jadi istri. Tapi anehna disorogeun ayat masna wasulasa waruba nolak apa? Padahal eta teh cirina sangkan jadi jalan ke surga. Pek teh pinter ibu-ibu mah da jalan ke surga mah aya deui nu lain kitu napa? Disebut nolak teu wani da Al-Qur'an gitu. Nah, peristiwa ketika haid sebelum datang Islam, para wanita dikurung. Jadi aya bumi, biasana bumi orang Arab itu ada di bawahnya. Urang mah jika kandang deui. Upami dongkap haid pasti dikurung selama 7 hari. Disebut teh kotor, ya. Najis. Mata ibu mah untung dilahirkan ayeuna kabayang kejadian itu nuju dikurung ku bapak ayeuna teh. Ya. Ta Islam kan ngarobah. Terus Islam oge aya peristiwa yang disebut dengan almar'atu sholih. Istri yang soleh. Tadi sini menandakan bukan hanya berbangga diri terhadap keturunan, tapi dua kabilah Bani Haris dan Bani Harisa mengatakan siapakah yang paling kaya. Kedudukan siapakah yang paling tinggi. Lihat anak saya, jabatannya tinggi daripada anak Fulan bin Fulan dan sebagainya. Lalu nanti ditunjukkan, ada salah seorang mengatakan mengajak dua orang kabilah ini, tuh dulu juga orang yang masuk ke dalam kubur juga sama seperti engkau. Membanggakan diri satu sama lainnya. Kenapa disebut atakasur? Karena ungkapan atakasur itu dari kasaro, artinya banyak. Upami wajan di bahasa Arab tapa'ala ya tapa'alu itu artinya saling memperbanyak. Makanya dalam bahasa Arab ketika ditambah satu huruf akan berubah maknanya. Dikurangi huruf berubah juga mananya. Seperti hanya kalimat doroba artinya memukul. Ketika diartikan doroba artinya mustaro, istimror, berulang-ulang nenggel nanti. Makanya ketika Nabi mengatakan tawafa, ngangge tasdid wauna teh tawafa, hartos nate muliling. Sabaraha kali Bu muliling nate Pak? Ah henteu nyebatkeun 7 muliling we terus Bapak teh. Ya. Ya, terfokus ya. Ya. Pantawafa hartosna teh. Jadi kalimat tawafa mah hartosna teh muter terus. Ya. Kalimat ungkapan tawafa muter, mengeliling Ka'bah turuy weh muter tanpa ada batas. Dan ketika ditemukan dalil bahwasanya Nabi berputarnya itu adalah 7 tah karena nentukeun eureuna teh 7 tah tos 7 kali putaran liren. Kalimat ungkapan istab'ala yastab'ilu istif'alan ditambah huruf alif sin ta. Ya. Goparo artosna teh ampun. Upami kalimat istighfar hartosna meminta ampun. Tambihan deui ayeuna ungkapan kasaro banyak. Wajan tafa'ala ya tafa'alu hartosna teh saling, ya. Contoh anu salajengna, qotala hartosna naon Pak? Qotala. Qotala. Membunuh. Qotala tiasa diartoskeun perang. Ya. Upami ditambahan alif,
Qotala. Kenapa diartikan berperang? Karena saling membunuh. Artinya diartikan perang. Upami dicabut dihapus jadi membunuh biasa. Tak kalimat ungkapan takasaro hartosna teh saling memperbanyak. Memperbanyak naon? Tiasa harta, bangga banyak tingginya jabatan, banyaknya anak. Jadi kapungkur mah seueur murang kalih teh bangga, Pak. Aya nama dibalik seueur murang kalih teh jadi rungsing. Ya, jadi beban. Komo misalkan murang kalihna aya 20, sadayana pameget wah eta teh orang Arab atau pisan. Bangga. Upami samulina perempuan 20 tah ngarasahina. Ya. Makanya sampai kultur dari orang-orang terdahulu nalika lahir si bapana teh lain atoh tapi justru kalah ngalamun. Nalika ditaros ku istrina panah teh atoh aya budak teh awewe. Nah istri tapi kan jadi sedih teu bisa nanaon. Panayana mah justru jadi tiasa nanaon punya. Tiasa keluar bumi dagang, masak, wah gak bantu. Padahal tenaga istri langkung ageng daripada tenaga pamagat. Jadi tenaga perempuan itu lebih besar. Oh, cobi lah yang nama. Ibu ngandung salapan sasih kuat Pak. Tiasa sesapedahan, memotoran, naik odong-odong kuat kan nih. Masak nyusu kuat. Bapak wah di pasihan bobot anu sami tiasa nanaon jo nyeri cangke. Matakna nalika aya seorang suami menghina kepada seorang istri. Rasakanlah ya. Itu kan terjadi kepada Umar bin Khattab. Pan Umar bin Khattab teh gagah dipikasieun gitu. Hiji mangsa aya jami nu bade curhat ka Umar bin Khattab, curhat anu jadi istrina. Hari pek teh pas bade nepangan Umar bin Khattab dinu lawang pantau Umar bin Khattab teh keur kieu we ku jadi istrina teh. Tungkul we Umar teh nya. Tah mun aya nama geuning Umar teh susis. Suami takut istri geuning gagah hamil mini. Ketika itu kan balik lagi. Kata sahabat geuning Umar oge dicarekan. Tah Umar cerdas, ketika orang itu akan pergi kata Umar, "Kemana kamu?" Tah abi mah ngalangkung we hungkul ka bumi anjeun, cek Umar teh bohong. Moal mungkin anjeun dongkap ka bumi abi kecuali aya kaperluan. Abi mah isin nyarios lagi isin kunaon? Tadina teh bade curhat ngeunaan masalah istri abi, geuning gitu Umar dicarekan bebeakan. Ongko Umar kan gagah, Umar teh jo seuri. Wajar anu jadi pamajikan teh capek diisuk-isuk dugi ka sonten, ngurus budak kuring, masak, umbah wadah, tepikeun ka ngabaceona oge eta teh justru ngalepaskeun beban. Mata kenapa upami aya anu jadi istri terus nyarita antep pedang ke geureuh nyalira. Tong ditembak antep we. Hiji sata geureuh ceuk Umar antep we. Dangkel geureuh. Tah kitu. Dakna lamun misalkan bapak pasea di jeung tatangga ngomong we terus antep Pak. Hiji mangsa oge eureun. Lamun dilawan deui wah bakal pirami. Tak kalimat ungkapan atakasur oge samodel kieu itu. Bersaing satu sama lain Bani Harisahnya tingkatan hartana seueur. Bani Haris oge sami. Jadi wajar saling satu sama lainnya. Matakna diungkapkeun sababaraha tafsir, tah kusim kuring dikutip di tafsir Ibnu Katsir, tafsir Fi Jalalil Quran, tafsir Al-Azhar, tafsir Al-Munir, tafsir Al-Misbah. Tah ngahaja Pak, terus sadayana dicantumkeun gitu. Inti sarina oge sami gitu. Tapi nu jadi pangkal tafsir induk mah sadayana oge nginduk sadayana ka Ibnu Katsir. Patakna upami bapak sareng ibu maca tafsir pasti ada ungkapan wakila. Tah hartosna teh ieu teh numutkeun Ibnu Katsir. Ieu teh numutkeun Ibnu Katsir. Sababaraha jilid oge tah ngindukna ka Imam Ibnu Katsir. Saur Allah nalika diungkapkeun alhaakumut takasur.
Pan surat teh ieu teh sering diaos. Kita sering baca surat ini, bahkan sudah hafal. Tapi dikarenakan belum paham terhadap tafsirna teu keuna. Tidak terasa adanya yang disebut dengan saripati keindahan. Maksud Allah menurunkan satu sama lain di dalam Al-Quran. Contoh surat Al-Ikhlas kan pondok. Qul huwallahu ahad. Allahus somad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Pondok. Tapi mencangkup segala aktivitas yang kita akan lalui dan lakukan dalam kehidupan. Surat Al-Baqarah kalimat terjadinya Al-Baqarah di sana. Surat An-Nisa, Ali Imran kalimatnya. Tapi surat Al-Ikhlas dihususkan seolah-olah Allah menamai surat Al-Ikhlas itu bukan lafaz dari ungkapan Allahu, tapi menggunakan kalimat makna dari surat Ikhlas. Al-Ikhlas. Matakna ayat 2 apa dalam bahasa Arab? Ayat Ikhlas, ayat Sofia. Ya. Sofia. Tong angge coba ka ditu apa? Ya, Sofia lah coba ya. Ai Sofia mah justru bersih murni, tidak ada kekotoran sama sekali Sofia. Tapi kalau misalkan Al-Ikhlas, nu asalna kotor tadi bersihkeun jadi ikhlas. Matakna ibu jeung bapak nah acuk dikumbah, diseuseuh na sababna kotor. Ta terus we ku bapak jeung ibu teh diseuseuh berarti ieu teh baju ikhlas. Itu. Motor kotor dicuci jadi bersih berarti motor tah gitu. Maka ungkapan kul huwallahu ahad itu membersihkan kekotoran dalam hati apa yang disebut dengan musyrik. Jadi musyrik teh kotor naonna? Kotor akidah jeung akalna. Eta kalimatna khotamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim, hartasna teh kotor ku sabab kotorna teh tos nempel pisan sakalian ku Allah teh ditutup. Eta ciri ungkapan khotamallahu ala qulubihim itu dia tidak takut terhadap Adam, dia sudah bangga terhadap dirinya dan dia itu sudah merasa cukup kita yang mengendalikan dunia bukan Allah. Pan aya nu ngaku-ngaku dugikeun ka tiasa ngakendalikeun dunia. Bisa menghancurkan negara ngan saukur satunjukna hungkul. Tingkatan Firaun ana rabbukumul a'la, merasa dirinya gagah. Sana kota Mesir saja dikuasai oleh Firaun. Tamatakna ku Allah Subhanahu wa taala diingatkan alhaakumut takasur. Bermegah-megah telah melalaikan kamu. Alhaakumut takasur, asal at-takasuru alhaakum. Asa ataka suruh al-hakum. Nah, tapi justru dipayunkeun al-hakum. Sama de kalimat ungkapan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kedah nama nasta'inu iyyaka, na'budu iyyaka. Upami diuihkeun kalimatna antara objeknya pelaku gitu. Disebat tinu bahasa Arab mah fa'ilna jeung maf'ul bihna gitu. Dihususkan kedahna na'budu iyyaka, upami na'budu iyyaka eta biasa Pak. Na'budu iyyaka wa nasta'inu iyyaka berarti Bapak tiasa ibadah kanu lain. Kartos. Upami kalimatnya na'budu iyyaka, kami beribadah kepada Engkau. Berarti suatu saat Bapak dan Ibu bisa beribadah kepada yang lain. Nasta'inu iyyaka, meminta pertolongan kepada Engkau, berarti bisa meminta pertolongan kepada yang lain. Ku Allah dihasarkeun Pak. Disebatna di bahasa Arab al-hasr. Matakna ngartoskeunna kumaha hanya kepadamu kami beribadah dan hanya kepadamu kami meminta pertolongan. Berarti haram hukumna ibu dan bapak meminta kepada selain Allah. Ternyata uniknya bahasa Arab Bapak. Jadi tesapati-pati ayat kalimat wau, ila, hatta, fa di bahasa Arab. Itu sana aksesoris kan ya. Iya mah karena sepaloh ditambahan huruf tente. Tapi ada makna tersirat di sana.
Makanya yang disebut dengan ma'ani huruf ma'ani. Contoh bikin gampil banyak. Kan ada Ramadan tereh beres ya Pak, tambahan dia ilmuna. Gitu. Ada kalimat wau sareng pak teras suma. Terusnya ianya wau-nya suma pak. Eta benten. Ketika diartikan dan kemudian eta benten. Upami wa tidak menentukan siapa dulu yang masuk. Contoh. Kharaja dakhala Aliun wa Ahmad ila masjid. Saheula Ali atanapi Ahmad ka masjid. Kan? Idenya. Dakhala Aliun wa Ahmad ila masjid. Saheula. Bade Ali, bade Ahmad. Upami wau mah. Margi ungkapan huruf wau mah tidak menunjukkan kepada litartib. Itu. Contoh. Akal tu lahma wal hubja. Nah, hatosna Bu? Nya hafal teta aku udah makan. Adituna Bu. Aya nih roti kadet Bu teh. Nah, roti itu teh. Aku telah makan daging dan roti. Naon heula nu dituang? Bade roti bade pan dieu ibu nang ya wau tah upami suma ta benten deui ya ta suma maka kartos kemudian berarti naon heula upami tuang aku makan daging kemudian ta eta suma mah litartib ya litartib tinggal dinu masalah ungkapan wudu ngangge wasadayana wa aksilu wujuhakum wa aydiyakum bila marofiki pamsahu biru sikum. Hartosna ketika melihat dari mana wau, mana heula dipayunkeun wudu. Mana we heula? Bade wajah heula, bade sampean, bade panangan. Upami ditinggal di tenjoan huruf ma'ani. Tapi dikarenakan melihat kaifiah Rasulullah yang diungkapkan oleh Utsman gitu. Kata Utsman Nabi mah tah wudu teh kieu tartib. Pagos salah kafaihi. Ya, suma tamad mado wastan sako watan saro. Kumur-kumur ya, sambil menghisap air ke hidung. Terus wajah dan sampai ke kaki. Tartib. Ta upami ninggal tartibna secara hukum tinggal Nabi. Upami ditinggal di ungkapan wau secara bahasa berarti tah bebas nu mana wae oge. Upami ditinggal di tinjuan bahasa secara wau. Ta kalimat ungkapan al-hakum mutakasur. Kalimat ungkapan al-hakum berasal dari kata laha yalha hartosan menyibukkan diri. Menyibukkan diri dengan sesuatu sehingga mengabaikan hal lain yang lebih penting. Contoh, mening macul atanapi ngagoler. Tok, sepedi. Mening macul atau napi ngagoler? Cek patani ngagoler atau macul? Tuh. Jadi pentingan ngagoler atau napi macul? Macul. Tah kalimat naten yang disebat laha yalha. Ya. Alhaakumu takasur. Alha yalha. Itu. Keun kum nama, Pak. Jadi kalimat ungkapan alha menyibukkan diri dari sesuatu atau sebaliknya dia itu sibuk terhadap sesuatu yang mestinya dia tidak melakukan kesibukan itu. Kedua, mening tuang, mening lumpat atau lumpat bari tuang. Nah, tergantung ke jamin nu lapar, mening lumpat, mening tuang. Tuang. Upami nu olahraga tuh tuang heula lompat teh lamun olahraga lompat tah dibandingkeun alhaakumut takasur manusia itu tidak boleh berbangga terhadap banyaknya urusan dunia karena urusan dunia itu adalah perkara yang sifatnya istilah nama sagor itu leungit tuh. Contoh nalika tuang orang nikmat, nikmatnya di mana? Di letah, Bu. Letah.
Mata kayak istilah asa teu mirasa kieu nya tuh. Nah ibu tetuang, Pak tetuang asa teu mirasa tuh. Jadi disebat ungkapan nikmat itu adalah ketika di lidah. Kadieu weh teleg kadieu nikmat mah. Oh. Menandakan sifat manusia itu Allah sudah merasakan kepada diri manusia, dunia mah ngan saukur kitu. Tarik laibun walahfun. Laibun teh amang Pak bermain. Yang disebut dengan bermain itu ada batasnya. Contoh aya budak di pasihan momobilan resep ulin. Sajam bosen Pak. Matak tong aneh aya budak hayang meuli we tuluy ka tempat mainan teh. Cek indung nanti cikene kamari meuli momobilan. Kumaha cek budak saya bosan. Matak ibu oge kan jalan-jalan bosan punya. Kan? Bosan Bu. Contoh we. Aya misalkan jamaah GBA ka Pangandaran, dapokna oge tuh bosan ka Pangandaran wae. Kali-kali mah gitu, nah gitu, kan? Mata cing sering nggak bosan? Jadi perkara ungkapan dunia mau bosan kan? Contoh, jelema ngalamun wae bosan teu? Sok ibu di bumi wae gitu, cicing, ndak bosan atuh. Mata kisilana. Jadi kalimat ungkapan dunia laibun ngabosankeun. Sarta kedua yang disebut dengan dunia itu main, makanya manusia itu wajar harus bermain. Matakna dina Islam disebut ayeuna rihlah. Tah, lila fi Quraisyin, nah ila fihim rihlah tasita iwa. Tuh kalimat rihlah oge, cek Nabi oge lamun suntuk sok rihlah. Gitu. Matakna istilah cicing wae piknik atuh di jiga Magicom. Gitu. Mana salah cicing wae juga majikom piknik itu. Ya. Jadi di Islam aya istilahna rihlah. Da sifat dunia mah laibun main, ya. Main. Tapi ungkapan laibun walahun melalaikan dengan segala sesuatu. Orang ketika sudah senang dalam urusan dunia, dia lupa terhadap yang lain. Contoh misalkan bapak resep ngoprek motor dah terus ngoprek atuh. Meus mah kenal poteng geus hade, ganti kudu gandeng. Aya deui ban teh budak teh geus alus di showroomna teh diganti kudu ban sapedah motor teh PCX teh beuki leutik. Cek bapana teh nah hajang kudu diganti resep kenapa? Nah, hiji saat dibongkar di setangna jadi manjangan. Enggeus dipernahkeun naon. Jadi kaluhur kieu ya mah. Kenapa? Karena suka. Tapi ketika dia itu sudah puas, dia bosan. Nah, teh dioprek deui motor teh bosan nah tuh. Jadi kalimat ungkapan dunia itu membosankan. Alhaakumut takasur. Kenapa orang itu sibuk terhadap perkara yang mesti dia itu tidak sibuk terhadap perkara itu? Kalau misalkan sibuk, misalkan pagi hari sibuk takarub kepada Allah, bagus. Karena Islam sudah mengajarkan contoh. Bangun yang bagus itu bukan dari pas waktu adzan subuh. Tapi 1/3 malam di bulan Ramadan diajarkan. Ya, 1/3 malam bangun untuk siapa? Tasaharu, ya, sahur. Beres sahur terus ngong adzan Bu, subuh ke masjid ya. Beres di masjid ada tolabul ilmi terus qiraatul Quran, baca Quran sampai terbitna fajar. Terbit fajar ayat disebut dengan sholat duha. Jadi tidak ada orang itu disibukkan dalam urusan dunia. Yang paling bagus itu disibukkan dalam urusan akhirat. Kalau disibukkan dalam urusan akhirat, kurang dunia, minimal ada ketenangan dalam hati. Karena ketenangan hati itu tidak bisa dibeli dengan ratusan juta. Moal aya Bu, ibu ka Indomaret punten kumahanya, aya obat kan tenangkeun hati, moal. Siapa yang menenangkan hati adalah Allah. Makanya kalimatnya ya muqallibal qulub tuh sabit qalbi ala. Jadi ngabulak-balikeun hate mah Allah, nu nenangkeun hate Allah. Tah, ada orang yang sibuk masalah urusan akhirat. Galau mah urusan dunia, Pak.
Jangan mati rajin ibadah, sholatnya itu saum. Galau kene urusan dunia mah. Cuk saha angger oyak mah. Oyak tauhid mah. Beas gas wah tah kitu ningali dompet tepikeun ka ieu nya. Nah, kosong sedih gitu. Kata siapa orang yang dekat sama Allah ketika tidak punya uang dia tenang? Kata siapa? Tidak tenang. Tong ngapungkiri we terus. Dari kata takbiratul ihram ge gebeg we atuh nya. Nah, ustaz atuh ngudag urusan akhirat tah. Nu disebat nama ketenangan diri. Jadi ketenangan diri mah mahal daripada dia itu banyaknya harta. Walaupun orang yang rajin ibadah kepada Allah bukan berarti dia tidak memikirkan masalah urusan dunia, terpikirkan. Tapi dia itu bisa mengontrol dirinya dan adanya sifat qanaah kepada Allah. Disebut nate sabar teh ya. Jadi sabar mah saneh cicing tapi harokah gerak. Sabar mah kedah ninggal nu disebatna ayana solusi. Eta sabar. Upami orang cicing teu aya gerak teu mencari solusi eta saneh sabar tapi kuuleun gitu. Manya ya sabar di tenggelan. Nah apa tengah lawan? Sabar. Inna woha masobirin. Salah tuh. Tapi sabar mah ayana ikhtiar. Ayana solusi. Ditakdirkan dia tidak ingin atau bertolak belakang dengan hati keinginannya. Tapi dia mengatakan inilah yang disebut dengan qada dari Allah. Tayata nu mahal apa? Mahal itu mah. Nah nanti dalam saat takasur peristiwa Umar bin Khattab, Abu Bakar As-Siddiq dan Rasulullah. Nah taklah pertarosan ari Nabi kalaparan atau Nabi kantos lapar. Kantos lapar. Ari orang kantos lapar atau Nabi kalaparan? Hah? Ya. Ada yang kantos lapar bu? Laparnya. Pan lagi jual lapar cikene sahur. Jadi istilah ungkapan lapar itu wajar. Lapar wajar. Tapi Allah mustahil akan memberikan orang itu kelaparan untuk kita. Makanya ada orang yang mengatakan saya itu kelaparan. Mustahil. Kalau misalkan dia cerdas dan tahu Allah itu tidak akan membiarkan hambanya ada yang disebut dengan sifat kelaparan. Moal aya anu paling konahna sato tinggal domba kantos teu protes kalau yang daging. Tacan kan? Harimau daging. Jeung anehna gitu. Sato mah terus we istiqomah. Turun temurun nanti gitu. Jukut teh tuluy. Singa daging, manusia daging beuki, jukut. Nah, lalap jukut teh Bu. Ya. Segala beuki. Makanya ungkapan kalimatnya saya ciptakan bumi itu semuanya untuk kalian. Jadi tidak ada alasan kita itu tidak diberikan rizki. Urang masuk riuh wae nalika ungkapan disebut di situ bab duit teh hantem teu. Kalau misalkan masalah rizki bab uang itu berarti sempit. Yarzuqu min haitsu la yahtasib. Allah akan memberikan rizki di jalan yang tidak disangka-sangka. Matakna ittaqullah, takwa kepada Allah. Yang disebut dengan takwa itu adalah menyiapkan diri apapun yang diberikan oleh Allah, dia itu akan menerimanya. Makanya kembali lagi, jadi ungkapan alha yalha menyibukkan diri dengan sesuatu sehingga mengabaikan hal yang lain lebih penting. Kata atakasu berasal dari kata kasaro, kasrotun. Artinya banyak. Kata atakasur menunjukkan adanya dua pihak atau lebih yang bersaing. Semuanya memperbanyak sehingga yang satu mengaku memiliki lebih banyak dari yang lain. Hasan Al-Bisri menafsirkan bermegah-megah dan saling berbangga dalam ayatnya adalah dengan harta dan anak-anak. Jadi tidak ada berbangga diri dengan banyaknya istri, tidak ada. Tidak ada Pak. Bu kalambu ayah Bu. Padahal cek orang Arab ketika ditanya berapa istri kamu? Satu, dia jawab miskin. Miskin anta. Ya. Minimal 4, 8 Bu. Nah.
Untung orang mau umat Nabi di Bojong Soang deh mulai nu salapan Bu. Sedangkan Sewa Baju Hali menafsirkan kalian disibukkan oleh berbangga-bangga dengan harta, keturunan dan kawan, sibuk dengan memperbanyak hal itu, memalingkan kalian dari beribadah kepada Allah dan beramal untuk akhirat. Poho orang teh bakal maut. Sakapeung ingat maut teh lamun misalkan tatangga aya nu maut. Kuburkeun nyaran deh geuning urang teh bakal kieu saminggu 2 minggu lep. Jadi orang yang meninggal itu akan dilupakan. Orang yang meninggal akan lupa. Makanya solusinya apa? Oleh Rasulullah minimal ada 3 invest dalam kehidupan agar kita tidak dilupakan. Apa? Waladun solihun, ilmu, 3 sodakotun, ieu teh besok ibu jeung bapak bade nu mana? Sok. Bade waladun solihun, bade ilmu anu masihan manfaat atau sodako jariah dari mah impes. Kalau misalkan tidak ada yang ini, 1 minggu, 3 minggu, orang yang meninggal akan dilupakan. Hanya sebatas kenangan saja. Tapi kalau sudah menerap dari 3 ini, ketika alam dunia melupakan ibu dan bapak, tapi amal itu akan senantiasa mendampinginya. Dan hati-hati, kalimat waladun solihun itu tidak berkaitan dengan nasab. Itu Pak. Upami waladun solihun berkaitan dengan nasab, berarti sempit. Bagaimana dengan orang yang tidak punya anak? Karunya itu. Maka waladun solihun itu adalah umum. Bisa budak tetangga, bisa budak batur, bisa budak nutewawu. Makanya ada peristiwa ini. Ada anak keluarganya kaya, beunghar. Eta tukang cendol nangkring we di payun bumina. Eta budak teh osok jajan we kadinya, ditaroskeun teh ari bapa kamaran aja yang duka tuh. Hari hujan jeung saha di dieu nyari rawe abi mamang. Karunyanya hidup tepikeun ka diantep tu anteu we resep we dibere duit wae nah kitu. Da budak ditanya ke tukang cendol, besok salat tara? Budak kejawab salat teh naonnya tuh. Tak unggah jajan diajarkeun we bab salat dulu, takbiratul ihram. Wayah najang lebar takolot loba harta teh dabi mah teu boga harta ngan saukur ngabejaan nungkul, penta kasih bapak si mamah Jakarta, sodakokeun harta. Nya dewasa kapikir kumanehna teh terus disodakokeun hartana, Jakarta dikaluarkeun, salat jadi bisa, baca Quran jadi bisa. Tah nalika keluargana ngantunkeun ibu atau bapana moal ngalir ka dieu Pak. Ka saha Pak? Tah ka tukang cendol. Matak mending beunghar mending jadi tukang cendol. Jadi kalimat waladun solihun, jadi soleh nanti tukang cendol ieu mah. Ku tukang cendol teu kudu nganyusuan, teu kudu nyakolakeun tukang cendol teh. Tapi nalika ngantunkeun ieu tukang cendol teh tah. Ngamal jariahna teu pira kitu, Pak. Matak panayana panaya sanlatnya pasantren kilat, sosana jan kilat. Tiasa ngajanten kenu disebat waladun solihun. Mata ibu dan bapak entong ngahinakeun ka guru anu ngajar di madrasah. Bapak jeung ibu sibuk minimal dianterkeun budak teh ka madrasah ka bagian waladun solihun. Ieu mah dihina guru madrasah, asa hina guru madrasah teh. Padahal guru madrasah mah jasana badag pisan. Guru anu seueur jasa sanes profesor, sanes dosen, sanes guru SMK, SMA gitu, tapi nu jasa mah guru TK. Sok, guru TK mah tingali di mana rudet, ka sakolana mah kudu nyanyi atuh. Da ditutupan atuh da kaambek teh. Kabayang lamun misalkan balonku ada 5 TK-an hiji-hiji teh. Teu payu tah. Tapi kudu seuri we guru TK teh. Padahal di mana can boga beas. Diusir di kontrakan itu. Tuh, pan urang mata apa? Tapi kan kabisa maca doa nya, alif-alifan jadi tiasa ningkat deui anu aya jasa guru naon, Pak? SD.
Tapi ngerasa bangga saha? Profesor. Mata cing kira-kira ibu jeung bapak sok ngadoakeun guru SD. Padahal jasana badak jeung urang masuk kilap nalika tos SMP SMA poho kanu jadi guru di SD teh. Padahal jasana wah luar biasa. Nu teu apal hiji tambah hiji. Ya, urang teh jo apal 2 tepikeun kate bisa nulis cepret ku nyere jadi bisa nulis. Tah ayeuna mah sok mopohokeun kanu jasa batur. Islam mah teu kitu. Tah kutilu kalimat ieu teh invest Pak. Tah ayeuna momen Ramadan bapak jeung ibu bade ngandalkeun nu mana? Waladun solihun usada bimani teh aya budak sok budak batur atuh. Tapi lain didudut Bu sanes. Ya, investkeun ka sakola maya ninggal nu teu mampu saha wae tinggal sugan we ieu. Tapi omat masihan biaya kanu murang kali teu mampu tinggal heula, Pak. Bisi pan ibu teh hoyong jariah jeung bapak teh tinggal heula potensina. Kaduana ilmu baligo ani walau aya. Sampaikeun saur Nabi teh sosanajan mudah-mudahan ngawartosan wudu nu bener wae teu kahaja ta eta teh jadi jariah. Nu terakhir sodakotun jariah. Kade sodako teh aya nu jariah, aya anu saparapat jam, aya nu sajam leungitna teh. Contoh, aya budak lapar, dipasihan ku ibu tuang, terus we seubeuh, teras budak teh diangge amal soleh ngalir Pak. Lapar deui, saep jariah ibu. Jadi upami sodako jariah teh, upami sodako kedah pinter. Mana anu dikaluarkeun dugikeun ka ngalir terus. Aya deui anu sodako Al-Qur'an. Tah masihan sodako Al-Qur'an teh kedah pinter. Entong ka saha wae, entong ka masjid saha wae, dah kuntungna mah jadi namru. Ngajajar we di lomari teh aya nu sodako tumpukeun deui nu macana angger we DKM. Cek DKM teh sugan atuh di Quran ieu mah. Jalma anu bahil teh masuk neraka da dimual semua manggi gitu. Da angger we awal nanti awal Al-Fatihah alif lam mim. Matakna sim kuring mah aneh. Ayeuna itu dirubah sadayana rupi Al-Qur'an dicetak, diperbanyak. Tadi nama rupina hoyong memperbudah ya. Jadi memperlalai teh. Contoh, ari Quran kapungkul jeung ayeuna sami teh Pak. Sami. Jeung ayeuna mah Quran tajwidnya hejo beureum koneng ayat Quran hafalan 3 warnanya diulang-ulang 10 kali tepikeun ka ibu apal aya deui aya nama ibu jeung bapak teu kudu nyarita pencet tungkul pulpen nu nyarita ya alif lam mim ibu nama kieu we jeung bapak teh nya tamat hatam nu menang pahala pulpen atau ibu ya pada kapungkur makan alif jabar tah ayeuna mah tos leungit dipermudah tenan naon ya tah sodaqoh teh kedah ayana manfaat tuluy kedah cerdas nalika sodaqoh teh tawatakna diungkapkeun kalimat ungkapan alhaakumut takasur teh dia itu berbangga terhadap apa yang dia miliki ya matakna jalma gaduh gaji ratusan juta tapi teu bisa nutup aurat. Ya. Rugi eta teh. Jadi jalma teh ratusan juta, gaduh artos gajina ratusan juta tapi aurat teu bisa ditutup. Tapi jalma gajina ngasa ukur 50.000 tapi aurat ditutup. Untung mana, Pak? 50.000. Tapi 50.000 aurat ditutup. Gajina ratusan juta teu bisa aurat ditutup. Matak cekalo teh bakal dibere sabaraha harta deui anjeun teh dugikeun ka anjeun teh bisa nutup. Jadi ibu teh kedah bangga sok sanajan tiun 20.000-an bangga. Tiasa nutup aurat. Makanya aneh tasnya ratusan juta ya. Make up-na wae 500 juta tapi tidak bisa menutup aurat. Meni 50.000 we bari ka surga ya. Tah matakna dijelaskeun deui ku ungkapan Mutarib ibnu Abdillah ibni Sihir telah meriwayatkan dari ayahnya Nabi Muhammad SAW pernah membaca surat Alhaakumut Takasur
Maka beliau bersabda, alitingnya banyak. Ya, kurang bacakeun we. Anak Adam mengatakan, ini hartaku, padahal kamu tidak memiliki harta kecuali apa yang telah engkau makan. Lalu engkau habiskan, atau yang engkau pakai lalu engkau menjadikannya barang bekas, atau yang engkau sedekahkan lalu engkau lanjutkan kekakalan pahala itu. Jadi urusan dunia mah bakal panah, barang anu digaleuh bakal hancur, tuangeun nalika dituang bakal seep, kecuali bab disodakokeun. Mata umpami aya ungkapan ibu jeung bapak bade sodako, ibu teh tong baheud. Masih saja orang yang ada menunjukkan sodakoh kepada kita. Jadi sodako teh tong kabebanan Pak. Bade 10.000, 20.000, 5.000 eta teh minimal tiasa nganterkeun ulang jadi amal jariah. Saur Nabi kan dipasihan ungkapan anu ringan. Yal tabasam sodakotun. Jalma anu seuri wae teh tuh. Jadi aya teh jalmi anu teu tiasa sodako. Teu aya, Bu. Jadi jalmi mah mustahil tetiasa sodako, mustahil. Ibu seuri wae jeung bapak eta sodako. Ibu bae sodako, seuri wae gitu. Ibu sodako biasa bara seuri deui ieu teh. Nah, tuliki abi mah sodakona oge ku seuri. Ta anu nagih tong ngambek. Yal tabasa. Nu seuri wae eta teh sodako. Jadi sadayana oge mustahil jalma teh tetiasa sodako. Lau anabni Adama, jikalau anak Adam memiliki 1 lembah dari emas, maka ia menginginkan agar ia memiliki 2 lembah dari emas itu, dan sekali-kali mulutnya tidak akan puas kecuali setelah diisi tanah, alias yang disebut dengan kematian. Gaji 1 juta bakal nambahan di hoyong 2 juta, tos gaduh 2 juta hoyong 3 juta, terus apa jadi 5 juta. Hartosna manusia mah moal aya sifat puas, kecuali dia itu bersyukur. Maka dengan konsep bersyukur, dia itu akan merasa yang disebut dengan kepuasan batin. Contoh kendaraan teh alus keneh najo hayang diganti. HP teh alus keneh, bisa keneh moto, bisa keneh nga-WA, bisa keneh nelpon, nah jeung hayang diganti. Alasannya jadul lah gitu. Itulah ciri yang disebut dengan manusia. Manusia itu ingin serba yang lebih dari perkara yang lain. Maka kecuali orang itu dibatasi dengan rasa bersyukur. Makanya hati-hati, apa yang kita miliki akan diminta pertanggungjawaban di sisi Allah. Tepira sendal capit da bakal ditanya. Aya ieu mah dongengnya bohong ieu mah. Bohong da dongeng bohong, ya. Tapi aya ibroh nu hade ya. Aya tukang anu ngala ieu ngabeulahan tatangkalan nyendak suluhna Pak. Teras dijual. Gajina teh ageng atuh. Nyaran we di nu tangkal badag teh. Aya we selembaran hiber di dinya teh. Sayembara tuh. Didinya teh budak raja anu nyebarkeun teh. Sing saha anu wani jeung daek maturan bapak di kuburan satengah harta kerajaan bakal dibikeun. Eta mah nu daekeun atuh da. Maturan mayit ieu mah. Di jero kuburan. Pan raja tuh, raja mah tuh kuburan oge liang lahat, tah kabangun deui Ibu. Padahal fasilitasna di lebet aya internet, moal bosen. Tiasa Facebookan, wah tiasa nonton YouTube, baturan mayit ya. Bakat kunyah ya anak raja gitu. Sok saha anu tiasa maturan. Satengah harta kerajaan dipasikeun puguh atuh keur mah ripuh gawe. Meulahan awi ningali kieu nah jurig mah eueuh tah hade tauhidna ieu teh. Daftar we abi nu wani sok mangga. Nalika dongkap kadinya irah ngawitana wengi. Oh, jarakna irah telami lah 40 dinten. Panai 40 dintenan nya gitu. Moal 100 poean 40 dinten we. Ari kitu mah deet. Nah dituang kumaha dianterkeun. Bapak moal sieun caang kuburan oge, Bu.
Ge ke didinya cali kuburan. Ongi dongkaplah duaan. Ditanya, man robukaan. Culang cileung tah patani teh. Da ngarasa can maot disebutkeun Allah. Tanya deui saha nabi anjeun? Nabi Muhammad. Anjeun gawe kanu naon? Abi mah na meulahan awi we. Awi saha? Nya awi tatanggi na geus bebeca entos. Kampakna nu saha? Nu abdi mesena di mana? Tuluy digecek. Tepikeun ka jam 2 subuh jo kaluar. Lain sieun. Kumaha pokna patani eta teh? Teu pira kuring, boga kampak tapi pertanyaan ku dua malaikat teu eureun-eureun. Komo kuring dibere satengah harta karajaan. Cek logika pandongeng judulna oge. Ya. Manya aya dua malaikat salah nanya. Nu kaduana can maot. Eta sim kuring aya maca eta seuri aya tapi nya nandakeun beunghar atanapi henteuna gumantung urang make eta harta. Kadua, Abu Hurairah terang wa masyhur tapi terkenal rawi teh. Namina teh Abdurrahman bin Soher. Hafalana langkung seueur di kalangan hafalan nu lain, sahabat nu lain. Seueurna teh 5734 hadis. Tegaduh nanaon? Sawah tegaduh. Onta tegaduh, domba tegaduh. Saur anjeunna cerdas Abu Hurairah, amal naon? Dugikeun ka kuring teh tiasa maturan Nabi engke di sawarga. Da harta tegaduh, tah teras we gendeng jeung Nabi terus. Matakna wajar Abu Hurairah mah dugikeun ka anjeunna hafal hadis da sadidinten sareng Rasulullah. Kecuali aya privasi-privasina. Kumaha doana Abu Hurairah? Allahumma ja'alni miskinan. Ya Allah, jadikanlah aku orang miskin. Kira-kira Bapak sangem nalika bade buka? Hareun teh, ya Allah, berikanlah saya kekayaan. Hayang beunghar terus. Abu Hurairah maca Allahumma ja'alni miskinan. Jadikanlah hamba ini orang yang miskin. Telami ku Umar bin Khattab dipanggil jadi gubernurnya. Mata kelamun bapak jeung ibu, hoyong jadi gubernur maca eta. Insyaallah mau diterima. Nah dimaksud daun saur Nabi deui, aya deui Abdurrahman bin Auf. Dugikeun ka hartana seueur mung anjeunna teh hartana dipasikeun sadayana ka Rasulullah. Abdurrahman bin Auf mah paling cerdas nalika dagang. Dugikeun ka jadi kaum muhajirin hijrah ka Madinah. Narosna kumaha? Aina suk? Di mana pasar? Padahal teu gaduna naon. Di mana pasar tuduhkeun kuring pasar Madinah di mana? Dituduhkeun ke orang Madinah teh dagang di dinya. Tiap 2 bulan sekali atau sabulan sekali dongkap ka Rasulullah sadayana hasil perniagaana kana bikeun. Mapah di ka pasar onta sagala rupina. Matak ibu jeung bapak tong aneh upami riwayat Abdurrahman bin Auf paling sakedik. Margi jauh sareng Nabi. Tapi saur Rasulullah ka surgana ngarondang, Pak. Nah sababna ngarondang aya jalmi anu teu ngalaman ka neraka. Sadayana oge ka neraka heula. Moal aya anu teu ka neraka heula sadayana oge. Ibu jeung bapak sim kuring ngalaman ka neraka heula. Matak saur Rasulullah aya nu kaluar seperti kilat, set kaluar di neraka teh. Aya nu lami mapah nanti ka surga teh, aya nu ngarondang. Aya deui nu ka surga teh aya tatoan di dieu ahlu jahannam. Dicapa. Eta teh disiksa heula di neraka. Matak kadoa ka Allah, ya Rabbi pan abdi teh tos ka surga, nah capna aya keneh. Dihapus we rata ya. Matak logikana teu satiap jalma lebet ka rumah sakit dirawat. Ya. Nya teu satiap jalma lebet ka neraka disiksa. Urang mah wisata hungkul lah. Ngalewat tungkul cek malaikat teh tuh itu tuh Abu Jahal teh. Ibu teh jauh kieu punten selfie heula malaikat pamotokeun Abu Jahal. Da biasana di dunia selfie wae. Wisata hungkul we. Mana neraka jahanam teh nu kumaha kieu ngalangkung hungkul. Tong dugikeun ka hoyong mondok sadinten. Tong dugikeun ka hoyong saminggu.
ngan saukur urang maka luar mata kayak ungkapan hisaban yasiro teh eta cepet tanya jawab nanti hisaban takna harta anu dipimiliki urang teh kade bakal ngabebankeun kanu nalika hisaban ke di akhirat. Hatta Abu Hurairah mengungkapkeun kumaha nuju sakaratul maut. Abu Hurairah mengungkapkeun perjalanan panjang. Sahabat nu lain kumaha perjalanan panjang naon maksudna? Yaumul akhirat. Kaula teh sakedap deui bakal ngalaman perjalanan panjang da nya panjang Pak. Panjang dugikeun kalebet dahola jannah teh panjang pisan. Aya ungkapan sualul qabri. Nalika sualul qabri jalma teh aya nu ngalaman di alam barzah, aya nu ngalaman teh di alam barzah. Ta upami teh ngalaman di alam barzah moal kaya nu disebut sualul qabri, pertanyaan di alam kubur, aya mizan, aya hisab jeung sajabina. Wah panjang pisan tuh. Aya dijamin nalika ibu teh salamet jeung bapak, aya nu ngacu. Terido kuring mah, ieu hamba Allah dugikeun ka kasawarga. Cek malaikat teh naon atuh masalahna? Abi teh pernah didolim ku bla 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 ditarik deui. Matakna urang ngadoa teh hoyong ungkapan hisaban yasiro. Gumantung kanu harta anu dipimili. Matakna ibu upami ngaput acuk entong di awalan kaondangan heula. Tapi dianggo mah kanggo ibadah heula sok sanajan sakali minimal pertanyaan Allah teh itu dianggo naon? Dianggo salat. Cek malaikat teh sakalinya muhun. Pada urang mah kitu, aya pakaian anyar dipake ibadah heula teh, Bu. Hayang ditinggali ku batur, nalika geus kucel ka ibadah. Matak emot dongeng pun guru. Ustaz Abdurrahman kapungkur ditaros ku muridna. Ustaz saya akan beli mobil. Cek Ustaz Abdul kanggo naon mobil? Kanggo balanja uihna ngaos. Cek Ustaz teh nguningakeun entong. Eta muridna cerdas salah nanya jeung salah ngajawab. Ustaz saya mau beli mobil. Kanggo naon? Kanggo ngaos uihna ka pasar baru. Kumaha saur Ustaz teh? Mangga. Cing, bedana naon Pak? Niat awal Pak. Nu hiji mah awalan kanggo naon? Kanggo balanja uihna naon? Saya teh. Saya di atas balanja. Ta ieu mah justru dibalikeun ayeuna mah diijinan teh kanggo ngaos ustad kendaraan teh uihna biasa keluarga ka pasar baru. Eta ustad ngawaler mangga. Padahal ditinggal mah justru ieu teh aduh. Ya. Berarti hayatuna kulluha ibadatu teh leres. Sadayana rupi kedah dijadikan ibadah. Terakhir Paknya, ya terakhir. Sisana mah ku Bapak dibaca. Dina ungkapan hadis ieu teh kusim kuring we disingkaskeun. Abu Bakar, Umar, Rasulullah nuju aya di masjid. Gogoleran. Ditaros Rasulullah teh Abu Bakar nah anjeun keluar bumi henteu da izin. Umar nah keluar bumi henteu ngawaleur tapi nu ngawaleur teh patuangan di sada. Saur Rasulullah lapar muhun. Ari kitu mah urang nganjang we. Tuh. Matak ibu jeung bapak teh gaduh padamelan nganjang we batu kudu masak. Matak saur pun guru mah minimal boga babaturan teh 30. Tanggal hiji ka babaturan nu kahiji, tanggal 2 kadua engke teh pas 30 anu dianjangan teh balik ka nu kahiji deui geus sabulan. Matak cek baturan nu kahiji teh ka mana wae sabulan teh datang botram deui gitu. Padahal geus mapai eta teh. Ya. Eta saur Rasul hayu urang anjang kasipulan. Jadi dianjangan ku Nabi mah atoh Bu, beda jeung urang. Dianjangan ku urang mah nya rumput gitu. Ku Nabi aratoh. Tupikeun ka dongkal di perjalanan ka Tawis, mah Rasulullah bade ka bumi. Kumaha sebutna teh? Suguhkeun tuangeun anu pangsaena. Mencieut teh domba. Kambing guling. Ya. Eta mah tos dipasak, dibakar, disuguhkeun ka Abu Bakar jeung Umar dan nuju lapar atuh. Wah, lahapna gitu. Rasulullah merhatikeun. Resep tuang, wah nikmat Rasulullah alhamdulillah.
macakeun tah aku pas ya. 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 Macakeun we ayat ieu terakhir. Sumalatus aluna yaumaidin jempe atuh langsung kercalangap teh eureun atuh langsung. Nah haliren kaula teh kanikmatan ieu nu dipimilik sieun teu bisa ngajawab. Kajantenan di kupun guru nalika botram. Ustad bade tambih deui tuangna jawabna kumaha? Piring wae cantang tuh kuring teh bisa ngajawab deui jang di akhirat. Berarti ustad tuh menang nambah tuang teh sanes nambah mah nu gembul-gembul wilujeng mangga Pak. Ya, tong kieu lah na tuang abi seueur teh sanes. Tanaga anu dipimilik minimal tuangan urang sabawa piring teh dianggo ibadah. Salamet Pak. Jadi kanikmatan anu dipimilik teh kedah ngajadikeun ibadah. Sagala rupi oge. Matak dinu surat Al-Hakumut Takasur akhirnya kumaha? Sumalatu saluna yaumaidin entong berbangga diri. Dah hiji oge bakal ditanya. Tong bangga loba harta, dah harta teh lain nu gilik pribadi. Urang mah dititipan hungkul ku Allah, matak tinggal nalika jalma ngantunkeun. Nah, ayanan Pak. Waris 1/2, 1/4, 1/8, 2/3 pan diatur oge sadayana ku Allah. Kenapa diatur sama Allah? Karena itu harta milik Allah. Tapi moal jika dongeng anu ngontrak teh moal eta mah. Ya imut dongeng ngontrak Pak. Tah, hisana tiasa dibaca deui. Jadi ibroh nama urusan dunia entong hariwang datos aya nu ngatur. Kadua, sanes teu kenging seueur harta mangga da di Islam ge diparentakeun kedah seueur harta. Tapi umat Islam wanti-wanti upami seueur harta tong takabur. Entong Al-Hakumut Takasur ngarasa gagah. Da urang mah dipimilik upami ibu dipasihan harta seueur, ibu bade diinvestkeun di mana? Sedekah jariah, ilmu nu manfaat, waladun solihun. Tapi tong pesimis waladun solihun mah sanes kaitan jeung nasab. Komo budak urang maknya henteu soleh. Ustaz kumaha lamun teu soleh ngadoa we. Hiji mangsa budak ge bakal soleh. Tinggal para sahabat kapukur saleh teh. Ahli mabok unggul Pak. Tapi dijamin ahli surga. Tong hariwang da jalmi mah pasti aya robahna. Aya caroge hese maca Quran, hiji oge maca Quran oge teu naon. Engke oge bakal maca Quran. Hiji mangsa caroge tacan ka masjid teu naon. Hiji mangsa oge bakal ka masjid. Budak ulang hese wae ka masjid teu naon. Hiji mangsa oge bakal balik ka masjid. Tong hilap ngadoa dina tiap-tiap buka, detik-detik buka sanes kalimat ungkapan dahabado mawab talatil uruku eta mah justru pengakuan urang ka Allah ngasukurkeun. Tapi aya min indil fitri nyaeta ketika detik-detik berbuka sok urang ngadoa lain ngaboro tuangeun. Urang mah nalika bade buka teh kieu we paheula-heula Pak. Nah can adan wae lain Pak. Tapi kedalkeun doa nah rupi masalahna insyaallah saur Rasulullah mustajabud doa. Rupi nama patepang teh Sabtu sakali deui nya. Ke insyaallah tafsir ku abi dipilihan anu ke kaitan sareng bulan Ramadan. Aku lu qouli hada astagfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.